masih di sarangan de Besna. Sok Nyi Putra Sinar Bayu. Di season kedua. Aya daun giris kahatur kangge sadayana. MG Production, RGS Audio Sound System. Or kaluhur panggung bangga. Tetep dedeh moal buru di pisono. Hati eka alah kakang moal benang di bobodo. Kumis ayana di sisi empat, ayana di sisi empat. Apan hutan imut basa kuring ari anteng nyawa geningan sulaya panutan tambel. Thank you.
ayana di sisi empa. Ayana di sisi empa. Berang peti eka tewele ih biar geningan sulaya panutan tambela. Atas atur nuhun kasepuh. Aya sakedik pengumuman ieu pilih aya nu